Wakon bahasa jeung nyata utus Allah ilaya ka kaula rasulan ka hiji utusan. Rasulun teh mufrad jamak nama rusul. Hiji utusan ayadahu anu watan Allah ka ieu rasul bil mu'jizati kalawan mukjizat al-khariqati anu ngabedah lil adati kana adat kabiasaan al-kharijati anu kaluar an maqduril basyari tina kamampuan manusia. Wa akhbaroni jeung sabejakeun Allah ka kaula haji rasul. Wa akhbaroni jeung ngawartakeun ieu rasul ka kaula bi annani kana sanya tetep pakala teropan pangeran jalan wa agung naon dikuhu nyarioseun itu roh qadiron anu kawasa ieu roh aliman tur anu ulum hayyan tur anu hurib muridan tur anu ngeresahkeun mutakaliman tur anu ngadaw ya muru marentah ieu roh wa yanhajeun ieu roh qadiran anu kawasa ala ayu akibat kana yenta insyaallah in asaitu lamun maksiat kaula ka itu rob wa yusibu dinaga jali rob in aqradu lamun ta'an kaula ka itu rob aliman badi nabi aswari kan pirang-pirang rahasia kaula wa ma in perkara yang tadi anu poyang paing ieu perkara tapi afkari dina pirang-pirang pikiran kaula wa qad ada jeung nyata ngajanjikeun Allah kajalman iman jeung amal soleh ku ganjaran wa ada jeung geus ngancam Allah kajalma anu kufur jeung maksiat ku siksaan wa amara jeung marentah Allah bil tizami qawanin syar'i kalawan nyicingan atau narima ketetepan pirang-pirang batasan hukum syara paya kaum maka tumiba ikol bidina hatena itu si abdi yaun anau sanyana abdi tutur eta mungkrimun anu omah illa istihalata karena temustahil eta mau Idzalika kana itu tumiba fil akli dina akal bi awalil badihati kalawan kawitan kaget wa payakhu mangkasih si ambu ala nafsi kana awak nasi ambu inda dalika nalika tumibana itu imkan dina hati wa yabdamu din sieun si ambi teh pahaga makarieu ieu khawf atawa pajak teh eta khatimul fazai kerantang sieun ada di nabi nyarinan yunabi anu ngelingan ieu lagi ti alam dakah hijaba wa yujimuhu jeung ngamisikeun ieu lagi ka syami ti al-hujjata kana hujjah wa yaqtu jeung nggatkeun ieu lagi anu ti syami ti al-maghfirata kana mentah wa yuzijuhu jeung ngarobahkeun ieu sila dikasih abdi ila nazari kana mikir ku akal wal istilal jeung ngalap dalil ayat tadi makabutu makarobah sahabu si abdi teh inna dalika nalika itu khotirul fazl wa yuqribu jeung puyang paing ieu si abdi wa yadulu jeung ngali si abdi wayat dulu jeung mikir-mikir si abdi fi tariqil kharas dina jalan salamat wa khusulil amani jeung hasilna kasalamatan lau ka si abdi imatina perkara qalbi bayima bi qalbi kalawan atina si abdi aw samia atau ngari si abdi biyudumi kalawan cilina si abdi palang yajid mangka temamian si abdi bidina ieu udun sabilan kana jalan siwan nalori samianti mikir-mikir bi akli kalawan akal si abdi bidala ini dan pirang-pirang dalil atau pirang-pirang nuduhkeun wal istidlalu jeung ngarap dalil bisun hati kalawan
barang damelan ala soni kana ayana nu ngadamel ditahsil liasula karena supaya hasil lau kasih abdi dalam ilmu yakini ilmu yakin bima ku perkara walima eta maghribun anu sama waya ulamu jeung nyahokeun ieu si abdi anu kana sanyantep ka si abdi teh roban pangeran kala bau anu naklip ieu rob ka si abdi wa mau jeung marenta isi ieu rob ka si abdi wa naujieun ka ieu rob ka si abdi wakat bangsa jeung nyata geus mutus ilayah ka kaula Allah geus mutus anu kahiji utusan ayadahu anu mana Allah teh muatan ka eta rasul teh bil mukjizati ku mangrupakeun mukjizat mukjizat anu kumaha al khariqati anu ngabedah lil adati kana adat kebiasaan. Jadi para nabi para rasul mah dipaparinan mukjizat nu ngabedah kana kebiasaan adat biasa. Jadi seperti ayeuna lamun teh kasolot panun poe para nabi para rasul ngamualkeun sebab setiap panun poe itu tanda jasad anu mulia pasti mega halangan sehingga sapa bos para nabi para rasul mah moal aya alangkarna di mana kasolot ku panun poe eta teh mere alamat ke di akhirat di mana di mahsyar dikala batur wanangan panas nu kacida banget panasna para nabi para rasul mah moal alamat di dunia ge panon poe didaekeun teh sabab dirasa eta teh mere petunjuk ke dia ge golongan nabi golongan rasul mah moal ngaraoskeun terik panasna panon poe di padang mahsyar. Dia soal mana diterangkan. Jadi ke di mana sakabeh manusia geus dikumpulkeun di mahsyar bangsa jin bangsa manusia kabehanana kumpul di pelataran neraka. Memang geus aya langit ini di mahsyar. Ke panon poe ku Allah diayatkeun jarak nan ayeuna urang jeung panon poe teh nan tujuh situ. Bet ayeuna ge jarak bumi jeung panon poe teh berjuta-juta kilo. Karasa panas. Komo lamun oke. Ukuranna jarak antara panon poe jeung urang teh kan 7 situ. Mata aya anu kapanasan kusorotna panon poe teh nepikeun ka keringatanna. Aya anu nepikeun ka kakeun pesan. Aya nepi kana dadana, nepi kana munjalna, aya nepi kana pinggingna, kana bitisna. Aya nepi ka semut munjalna. Aya sama sekali teu kesana. Saha nyata golongan para anbiya, para rasul. Moal arahna mah tenang we, da sabab meunang ieu-ieu ti Allah. Menang panas sayungan ti Gusti. Ti saja bana ayeuna panas teh haus lapar. Maka dina sapare riwayat hadis Bukhari kullun nas yaumal qiyamah kan dian atsu wajib kabeh manusia di akhirat di mahsyar teh bakal ngarasakeun haus jeung lapar nu kacida. Saha ya kabeh terus. Ulu pardin min afrodil insan sakur-sakur ayeuna partikulasi manusia ke di padang mahsyar mah bakal ngasaan haus jeung lapar. Ngan illal anbiya wal mursalin kecuali golongan para rasul eta mah moal nganaon wa ahlihi keluargana ahlul bait anu ariman tadi ari ahlul bait ariman mah ayeuna Nabi Nuh alaihi salatu wasalam putrana anak eta mah lae samil ahli meskipun ayeuna darah dagingna karena teriman ke Allah jeung Nabi Nuh ya
Jadi agen anak ituin orang hari penutur makanan keimanan penutur itu makanan katauhidan amakrifatan ka Allah jeung ka Rasulna layasan yang lain keluarga anjing kita ada di bilangnya jeung sadeu warso ibina fi Ramadan jalma-jalma nu keur hirup di dunia nak daek nandahan haus jeung lapar puasa di bulan Ramadan. Jadi mending mana mending ayeuna keur hirup di dunia nahan haus lapar di subuh nepi ka maghrib. Apakah ayeuna mah urang moal teu ngalaksanakeun merangan nafsu orang karena hari minum anu ke baru karena di akhirat mah haus lapar teh sanang tinggal milih mending ayeuna sementara urang mau puasa lagi atulah di subuh di negeri teu tai kuku aca ari engke mah di pasar sanang pan sapoe di akhirat teh 1000 tahun di dunia kalau di pasar teh sapoe ge 1000 tahun apa ya oleh kenangan haus anu kacida kunaon pangan puasa Ramadan mah moal ngasaan haus eta sabab Allah geus nyiapkeun naon penghilang dahagana ke dipaparina cai dina talaga kang Nabi Muhammad karena berarti jalma ngajarkeun sama Ramadan teh gimana kakang turut kana naon ajaran kana naon ayeuna sunnah jeung ayeuna nu dicontohan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ciri jalma cinta teh sok ngajarakeun kana naon padagelan nu dibika cinta. Dunggunan teh nyontohan puasa Ramadan, kajen teuing anjeunna geus dijamin sawarga, dijamin menang ridho Allah teh, tapi datang perintah kutiba alaikum usyam, dan dunggunan teh jalma mukmin. Puasa ya ayyuhalladzina amanu teh termasuk Kangjeng Rasul tadi. Jadi mungkin itu kalian ulama termasuk Kangjeng Nabi. Bahasa yang ayyuhalladzina amanu teh nah hari eta jalma-jalma iman kanjeng jalma iman. Hakikot dah. Dunggunan wae iman kana perintah Allah. Ngajalankeun lah. Tah ke Allah mere anugerah tina ngajalankeun tina iman keunana ka Allah. Iman keunana kana perintah Allah. Kedua nama Allah maparinan hiji anugerah anang tariman kejumunan mah diberi talaga jadi masalah terus setiap jalma bisa datang ke dia anu bakal datang ke talaga eta teh nu digerohan digerohan saha ku Allah ngalangan pangrona Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di absen kami di absen nu bakal anu aya bageun yang absen ngan eta nu di absen teh geus aya catatanana jadi nujunan teh nujunan geus apaleun nu bakal meunang teh cai tira talangana teh maka junjunan teh nyumun ke dispensasi Gusti tambahan deui eta umat kami teh ulah nepikeun ka aya nu teu kabagean dina cai kalana kami teh. Ngan Gusti Allah paneta kita sahabat umat anjeun nu imankeun ka anjeun nu turut kana ajaran anjeun ke bakal aya ngaranna bakal kasebut sebagai golongan hamba kami nu bakal meunang cai di talaga anjeun. Jadi kieu aya ngaranna moal pacolok moal paheuli gelas aing moal dipanggil ke ngaran bulan sesuai dengan bapak. Bisa jadi kita anak nama digerohan diberi cerita bapak nama itu mungkin bapak digerohan anak nama itu anak nama itu digerohan bapak itu ilmu nanti maka dina poe eta mah kabeh jalma sibuk urusan pribadinya pokok uruskeun bapakna indukna keluargana pokokna mah kabeh disibukkeun urusan pribadina boro-boro mikirkeun urusan batur ke nguruskeun diri sorangan kumaha ieu
maka ayeuna alamat jalma lamun ku Allah rek disalamatkeun mah tara loba nguruskeun urusan batin tapi sibuk nguruskeun diri sholat uruskeun kesalahan diri memperbaiki diri tong loba memperbaiki batin di mana orang hayang ngarobah naon kalakuan batur di awal mulanya kesalahan jadi teku hayang ngarobah batur geus robah jadi urang ke dengan sendiri nanti batur teh bakal lempong ahwal urang ke dengan sendiri nanti bakal lempong urang hayang ngarobah ka pamajikan tong hayang ngarobah pamajikan urang robah we di urang ke pamajikan bakal ngikut gitu ya jadi kudu popolotot contohan halus maka la tashab man la yunhiduka ilallahi haluhu wa la yaduruka ilallahi maqam kade tong sok babarengan leuleungan behitunan guru kajalma anu tingkah lakuna teh teu mere tangnas ka diri urang ngalaksanakeun kataatan ka Allah jeung ucapanana teu nuduhkeun supaya madep ka Allah di mana maneh panggih jeung kitu tuturkeun di mana teu panggihan kitu tong ditutur kajian teuing ayeuna ceuk batur mah teh ieu tapi ucapanana tingkah lakuna teu nuduhkeun jalan balik ka Allah tong dileujeun komo jeung guruan sabab antara guru jeung murid teh hubungan manusia kayak akhirat bisa jadi antara guru jeung murid teh silih syafaatan atau sebaliknya silih laknat guru jeung murid maka ukuranana ajen nih ayeuna cek paribasana bae batur ngomongkeun ge wae ngaji cenah ka puting-puting wae bae da teu maksakan moal moal hedek we aya dan kemah karasa kutulang beureum salatna ulang ke lah naon sia eta murid maneh teh santri maneh jamaah maneh teu diurukan bab kamarifatan teu diurukan bab tasawuf supaya hatena bener daripada di akhirat tidak waktu pangeran aing kena ayeuna dipikake waktu dulu gitu. Namun sebab engke mah fitnah di akhirat mah lebih dahsyat di mata fitnah. Ketika lamun teh aya kiai muridna teh teu diurukan ilmu nu fardu ain, teu diurukan ilmu syariat, teu diurukan ilmu tarekat, teu diurukan ilmu ma'rifat. Ke moal nyalahkeun kasar guru misalnya muridna jamaah. Naon sia baheula ninggalkeun kewajiban di kami coba. Naon Gusti abdi mah alasan mah salat di jalan. Puasa dilakonan, ibadah haji pulang anti. Dengan sia teh lamun demi fardu ain diculkeun. Nu mana teh eta siapa awal wajib al-insan. Insan teh ngajal marifat. Oh tuh sih mun kitu menyalahkan abdi, namun sebenarnya, dah abdi mau guru abdi itu pernah nuduh, kasarnya dulu si anu, kita babak malu, kita guru itu yang terumasa, kayak ayah rekaman kan, pan layar lebar, sehingga nonton barang gitu kayak ayah infokus, tak ketempong orang ni, abdi siapa itu ngawurukan, kalau tadi urukan jauh diri buat ngibulkan. Kita ngaji waqiah ayo usum sholawatan, usum ratiban, usum waqiah garap tol saya teringat diajak ngaji ma'rifat ke kami babak jadi itu menjadi sama tak kali gimana orang semangat ngahadiran majlis zikir, majlis sholawat, majlis rati lain kan kade saya tahu pintar kan itu mah semangat usum main bunga ngaji mah ngoyang beda aja ya pernah sholawatan sholawat naliyah 4.000 watt semangat harus dilakukan nah pada yang belum harus sholawat akhirnya mah
maca sholawat di dunia teu da bagian beunghar teh di pangeran ieu teh barang saku tu akhirna mah digajah teh salah tujuan beunghar teh nyaleuheum eta dibere beunghar heula pamikirnya dibere senang heula itu minimal dibere kanikmatan di dunia jadi mah di dunia itu ya harap jadi gembel alhamdulillah itulah sampai ke itu di antara jadi kemah antara indung bapak jeung anak bakal silih dakwah salaki jeung pamajikan yakin deui bakal silih dakwah anu baheula di dunia teh nu dipikadeul dipikanya urang geus jadi kemah bakal nampolkan pokok bisa jadi gitu. Namun sebab kalau mana Allah muji ka setiap hamba lain dengan sakadar diuji ku musibah tapi di antara itu ku harta ku keluarga terkadang nyuburan mereka untuk balik bahasa ini masalah belum jadi masalah soalnya keluarga di gelutan biraku orang ditinggalkan anda kayak orang kabawa di bawah tahan denari mah coba kan semata karena silakan dari itu gitu ngurus keluarga. Nah, mata wayah gawe orang kudu getol tirakat kusodako nyataan nyodakohan juga. Nah, tunggal poe sodako kajian tim 2000 perak tapi main tunggal poe kasar apa kan kasar mau orang tekurnya mau itu mudah banget malahan ke contohan ilmu mudah ke sila itu lain kurang ngumpul pamajikan ke sarua sila dia ajar kira malahan in naon jajah mama kudu muasa mudah ke itu mah tapi lamun ilmu dari gua bapak modal teh kalau di puasaan gitu. Memang kami ke budak ngasar oleh soleh. Jadi wah capetan orang kenal pematahan batur tapi budak jadi budak sorangan. Wah sampai gitu. Nah, terutama di zaman di akhir zaman lain terus abalatan jalma-jalma anu hamil di luar alhamdulillah alhamdulillah yang kita perlu balaina di mana aya zina di hiji lembur eta si penghuni rumah lagi bakal kabagian balik jangan di imah urang aya zina eta saat nunggu si imah eta kabagian balik meskipun nu ngalamun masa urang kulo urang ngalamun kasar tapi orang itu awal malahan tantangan lagi kabagian bakal ayeuna di antara naon barang nu Allah dipikir di mana nyaman ngalamun dina hiji Allah bakal nyambut barokah dina umur kedua Allah nyambut cahaya dina wajah katilu Allah nyambut berkah dina rezeki mata jalma nikah nu di awalan kujina hirupna sok barang rumah tanggana paburan mata kade nu ini karena harus keluarga urang pribadi nah urang sekira-kira budak geus dewasa mun kawin daripada cilaka ulah ada guan heula mapan ada guan heula teh budak lalaki nanti boga mobil heula boga imah heula lah itu ada buat mobil 30 cilaka dulu ya jurusan apa mereka orang mampu murang kali ayeuna geus balik lah geus manjing umurna lah udah budak awe dengan aturan pemerintah mah 18 tahun paling 20 tahun tah geus mun aya jodoh mah kawin naon sana geus cari aman naon sana luar sana marakayangan jelema-jelema nu siap ngamal masa. Langsung sebab hirupna dipimpin ku hawa nafsu. Jadi ari kana nikah mah kabeh teh pada ngarang berat. Ari kana dina oke.
ayeuna masalah pan usabab naon pilih kalona dapat tanyakan so aya kana aing mah kudu iman lah untuk boga iman saya kudu boga ngaran lah so ayeuna anak teh ngelong teh aya lagi mereka mah deulekeun ku aing penting aing jadi kawin ka anak mah cuma cara direuneuhan aing sebenarnya mau tidak mau nu tadi syarat kudu boga anual moal buru-buru mana sieun kabur pun lagi akhirnya ulah nepi ka kitu jadi ulah sampai ka tak di antara amalan para salafus saleh supaya budak urang dihindarkeun tina zina jadi teh di mana anyar lahir budak geus diadanan di komat cepeng munana bacakeun inna anzalna 7 kali walaupun pas anyar lahir teu kitu ayeuna we budak geus sare cabang munana bacakeun inna anzalna wal putih supaya naon supaya orang kali dihindarkan oleh Allah tina perbuatan zina. Apa mana pasti tak ujina we loba bencana, loba musibah dan jalan mana geus teu turut teu ngimankeun kana pasal. Diparentah nikah bakal zina. Padahal dicari zina kali lakukeun. Yang diperintahkan ditinggal kayaknya ayah can kawin apa ayah itu mau ulin kamu buka bersama gitu sandusan jadi pemajikan sekali pemajikan pak tua tua yang buka lima lah dan ini mah selalu kena hari mah terus jadi pemajikan padahal lamun kurang nyakeun teh mungahkeun hatena nya hayu urang bukbar aya di mana pan jadi ganjaran jadi kealusan jadi pemajikan tapi nah geus halal mah naon sabana ku setan can ditong ame naon urang teu meunang kealusan teh Allah aya mah kete pemajikan anu kurang iman mah usah bae geus muabah pan medsos ayeuna aya lalaki nu sok chattingan jeung manehna usah-usah lalakina diajak bukbar paradaek wae api-api we iya abi bade reunian heula kajian SMP oh nya sok atuh hilih moal mau dihareukeun teh teu ngilunan teh sore dia teh jeung mantan tuh jadi akhirna mah babak ayeuna kusabab urang ayeuna teu ngajalankeun kumaha kuduna sebagai seorang suami akhirnya pamajikan anu kurang iman begitu neangan di luar terjadi kabogoh pan urang mah nepi ka kumaha ngora ame ku ilmu babana di dinan bisa we ngomong bu jadi pesen naon ge sakankan dipanggilnakeun ya atuh we ilmu mah akal lurus ucing biasa cigarong gitu kalau pegunungan mencingan dulu pegunungan itu malah hak kadang seperti itu anu mana para nabi para rasul dipaparin mujizat nanti aku nggak bisa ngabedah adat kebiasaan sehingga perjalanan Isra Mi'raj termasuk ayeuna munjung dunan mah paninggalna ka payun jeung ka pegeuresan jadi mun teh mayu wajahna teh paninggalan teh mayu ka kulon tah belah wetan teh katem urang boro-boro dukangeun hareupeun kadang teh ketemu langsung ngalamun teh katempo jelema teu dengar we ayo urang ngecari mah anu kaluar an makduril basyar kaluar nanti tina kebiasaan manusia dianjihin karena hapasna manusia anibit jani bimisnya kumi gawena saupama ti para nabi rasul Ari bilangan para nabi teruya an adalah jami'atu alfin wa arba'atun wa ishruna
Jadi jumlah para nabi nu diutus ku Allah teh 124.000. Nu diangkat jantan rasul wa ada rasul salah sumiatin wa salah satana syarok 313 nu diangkat jantan rasul. Anu wajib dikanyakan kurang dan ukur 25 gitu. Coba kalau diwajibkan nyawa 317 dolar kakak ya panuran diwajibkan nyawa 20 kadang-kadang 25 kita apal kabeh gitu. Apa teh kerbudak ke sholat mau pohon deh iya enak ngapun jika ayat apa diwajibkan hukum cara ngayakeun karena rundayan Kanjeng Rasul. So, dalam mah aki-aki ini bapak-bapak ibu-ibu teh nyaho. Padahal teh wajib kajaman Islam nyaho karena rundayan Kanjeng Rasulullah. Kalau buta apa? Padahal berjanji sampai baca nggak mau numahan, tapi itu teka hati. Naon teh bahasa wabah 40 teh tadi teh wa saya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim itu beneran menundayan Kanjeng Rasul. Nu wajibna urang nyaho nepi ka adnan. Nya wajib urang nyaho nepi ka Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Tapi lamun hayang apa ya halus. Dina kitab Sirah Nabawiyah, dina kitab Nurul Yakin ayat rundayan Kanjeng Nabi nepi ka Nabi Adam. Kiai Said Agil Siraj kata lah di junjunah lebih ke Nabi Adam kata ayat kan anu dina untuk kira orang kali bapaknya Kiai Santri di Ruboyo kita udah kata lah karena yang kami Rasul ke Nabi Adam berarti kita apa siapa apa anak-anaknya jadi pada dina dokter kereti mata lamun budak dititah ngaji mun ka kiai anu apal kana hukum syariat minimal teh tidak geus gede moal hese. Naon sarua? Nyala ka dieu Nabi tahun 2010. Budak nu sok ngaraji itu ulun apa? Coba itu urang mah kesadeu gitu kenapa? Baheula. Bae teh boro-boro budak ngaji guru nu sok ajaran sarua teh nyaraon gitu. Jadi kumaha? Mata beunyeun mata kumaha kokocoran mata ngaji teh ukur sina bisa maca Quran buku tapi sina nyaho kana bal-bagan dan syariat minimal da ayeuna lamun teh sakadar ukur bisa baca tulis Quran mah naon da nu inti mah ge pengamalan tentang nilai-nilai hukum syariat itu minum tata cara wudu susuci itu cara adus ulang nepikeun kawin geus ditanya adus teh nyaho da lain beja eta mah tuh kajadian ini mah anu akad nikah ditanya de kieu man ke penting geus sosokan apa teh berarti seuri kan seurina kagak curiga keke teh seuri teh nyaho tahu teh apa teh nya adus teu cek pemain lalaki nanti barawe mah terang ngejelap deui atuh urang keur korban nikah teh mapagawe nanti da sabab bahaya karunya ge usul teh penting pangantenan salat subuh kalewat dan meureuh dieu kudu subuh sabab kaya maju aya seuneu bahasa junub teh junub teh jauh artina jalma nu geus junub teh keur jauh tina rahmat Allah atak tong diengke-engke lamun geus junub teh ulah di anyu di anyu geran ke kabeurang alusna segera sabab teh nyaho umur ya da apa umuran teh apakan ke kumaha lamun teh ajalan teh kumaha itu berarti urang keur gaya jauh dina rahmat Gusti Allah wajib dah nyahona ana rundayan kami terus kakurunan ana wajib terangna wa akhbaroni jeung sawarto sami rasul kita kaula bi anna robban sahyana kaula teh boga pangeran dan anu ngadamel makhluk jeung nu wajib disembah
jalla dzikruhu anu agung nutur atawa eling na ka Allah. Qadiron Allah teh nu ngabogaan sifat qudrah nu kawasan. Anu sifat qudrah teh sifatun azaliyatun tu'asiru bil mungkin inda ta'alluqi habihi. Sifat qudrah teh sifat anu qadim ti aya kawitan ti aya tungtungna anu tumetep ti Gusti Allah anu mereka pak kana sakabeh perkara mungkin nalika ta'alluq na eta sifat qudrah kana eta perkara mungkin. Jadi nu teh mah ieu urang bisa lumpang lain bisa urang ngan Allah ngadohirkeun nalikeun sifat qudrahna ka diri urang sehingga bisa lumpang lain urang bisa da urang mah teu boga sifat qudrah teu boga sifat iradah teu boga sifat iradah di Allah. Berarti ketika urang bisa lumpang bisa ngeupak bisa ningali bisa ngalenge lain urang nu bisa hatina urang boga qudrah lain. Tapi Allah ngadohirkeun sifat qudrahna di diri urang. Mata jismul insan sakabeh jisim manusia sakabeh jisim makhluk teh madharu sifati ta'ala tempat dohir sifat Allah. Urang nyaba salamat di panyabahan berarti asma Allah assalam keur didohirkeun ku Allah di diri urang. Tasawuf. Nah, mata naon walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Eta tetep ka Allah teh jenengan anu sarahe pe ada doa maneh make asmaul husna. Tapi dina tawassul Habib Abdurrahman As-Segaf wa bi asma'ikal husna. Berkah kaagungan jenengan Gusti anu sareng bahasa wali panten ngaran qasidah anu atawa Habib Abdurrahman As-Segaf. Di mana makamnya? Jakarta, di daerah Menteng. Begitu terang kadinya itu kan kubur diajak jalan, kan kapal. Jadi para raja Allah itu kita dina doa nanti. Sugan aya itu nu berhubungan di urusan dunia ngadoakeun teh hayang naon hayang papan itu alus ibadah disalametkeun dina pake poe ya yang dipaparina usul Tuhan kesugan wa tarjukuni rizqan wasi'an naon sababna da para wali mah geus yakin dijamin terus. Urang mah ngarasa teu dijamin wae. Motak diceureung-ceureung Allahumma rzuqni tiap geus salat teh. Tapi teu pernah minta doa ka Allah, minta hayang dibere pituduh, hayang dipaparin ka istiqomah. Gitu. Entar kalau doa rada berhubungan rezeki, abot gitu. Entar dibere ijazah ku guru. Allahumma inni as'aluka miskinan. Minta miskinan, bukan itu nggak mau. Diberi doain, padahal itu kawannya itu kan. Jinan dalam sisinya. Allahumma ahina miskinan, wa amitna miskinan, wa akhirna ma'al zumratil masakin. Gusti hidupan abdi teh kaya miskin, mautkeun keur miskin, kumpulkeun keur jama-jama miskin. Saya boleh macam begitu. Fakta malam sakiru. Padahal maksud miskin itu ulah bodoh. Di mana jalan mengaku miskin, Allah mau mereka. Di mana orang mengaku geus beunghar, berarti geus nyaingan Allah nu Maha beunghar. Maka Allah bakal dicuri. Siapa geus beungharian? Geus teu ngarasa butuh ka Allah. Tak geus, mending ngaku fakir, ngaku miskin. Sebab membung hama mengusi Allah. Maka hidup dong hayang beung dan membung hama Allah. Sifat Allah anu maha beunghar moal mungkin bisa nerap di makhluk. Maka jelema pangbodoh-bodoh nak hidup di dunia aku beunghar. Namun sebabna berarti rek jadi pesaing Allah anu ini. Orang malah pakai asmaul husna, yang beunghar yang pakai ngaran Al-Ghani, pakai Abdul kan, Abdul Ghani.
hamba Allah anu beunghar. Teu meunang ngaran saha al-ghani, teu meunang sabab alif lam lil ma'rifat. Lapan al-ghani mah khususiat eta nunukeun kana jenengan Allah. Lamun aya di rumah make ngaran saha al-ghani. Lamun ghani hukum betul kenal baru lagi aya yang mau abi manggoni tukang beca. Asal lamun kali ulang. Sebab mun di alif lam cek bahasa Arab jadi tahsis tantu. Maknana teh eta jenengan teh kana Allah. Abdul Khalid, Abdul Malik, Abdul Rahim, Abdul Latif, make ampu sunat make jenengan Allah mere ngaran budak lalaki dengan di awalan itu ampu. Mun bisa make ngaran budak di malaikat teu dana. Kan ulah malaikat Israil. Oke pasti absen teh mun sakola Israil sarwa. Lalu Jibril aya pembaturan teh SD karena Jibril. Sia cendri sok mere wahyu kene teh. Ah, suwali lagi di SD 2. Orang itu pembaturan teh karena Jibril di SD 2 ya karena wahyu internet teh ngurus. Jibril dia main lo tara mikir wahyu paling masih wali lagi di SD 2. Dengan naon ngaran malaikat mun dengan Allah dengan kayak abdu. Ya. Nah. Kan lamun budak lalaki sunatnya pakai Muhammad atau Ahmad. Dengan nanti. Tek papanjangan memang boleh aya lapan Muhammad ya Ahmad. Sunat. Di antara teh sok dipakai tarekah jenengan Rasul. Maka putra Abu Yazid Yatimah putra-putra pambulan kabeh ngaran dina dalail. Dia Muhtadi, lainnya Abah Murtado, terus lainnya Abah Mukofa. Ini putra nanti pambulan usadana itu jenengan dina dalail. Putra Abu Yazid. Nasi Agung kayaknya benar itu Muhammad Fawaz Muqaddam halus. Jadi bil barakah tabaruk kujenengan eta mudah-mudahan si menang kabarokah. Jadi tafakul bahasa Quran nubuat. Jadi puluhan tujuan mereka ulah asal genah kadeng buah tujuan namun tujuanana yang mereka ting asli teh dina berita yang ngaran adzan maghrib tingnya ting berita KTP ya itu menurut tiap-tiap ayo dari puasa di tiang aja lumayan. Aliman dan Allah teh anu uninga aya lahu ilmun qadim. Ilmu anu qadim sifat Allah teh Allah teh ngaran sifat ilmu. Anu sifat ilmu teh wajah sifat azaliyatun sifat anu azali artinya teh teu aya kawitanana teu aya tungtungna. Ta'ala kok bisyai ala wajhi hato tuh. Sifat ilmu Allah teh ngaliputan kana sakabeh perkara anu mungkin. Sehingga teu aya di alam semesta ieu anu teu kauningan. Maka jalma ayeuna di titah puasa teh supaya naon? Supaya hatena malipat. Malipat kana naon? Kana ilmuna Allah. Ngerasa diuningan. Dan orang can bisa nyaksi, can bisa musyahadah karena sifat ilmu Allah. Dan sahabat sifat manimah, sifatun qodimatun wujudiyah. Jadi lain sifat itibariah, beda sifat salabiyah. Sifat salabiyah mereka mah sifat kadar itibariah kumpul hitungan. Sifat kidam, makom, kholaqatul wadis, yamsi wadaniyah. Sifat manimah sifat lagi dibahasakeun cek ahli malik, cek ahli tauhid, ahli aqaid
sifatun wujudiyah, sifat membahasa wujud. Artina lamun Allah mau ngamus kasapahkeun kana hate urang bakal nyaksi kana sifat-sifat mana katingali sifat ilmu teh kumaha. Lamun para aulia Allah geus dimukasapahkeun dimusyahadakeun nempok langsung sifat kudroh, irodah, ilmu, hayat sama basa. Di antara sifat mani itu paling pokoknya sifat ilmu. Namun sebenarnya damual kudrot atau lamun teu boga ilmu. Cing, ayeuna jelema boga perkasa tapi bodoh. Oh aya bisa menggunakan mata kawasan. Oh, gitu. Tata di mana ayeuna jalma dibere marifat karena sifat ilmu Allah. Terus tauhid. Makanya saya hari-harinya bakal lebih loba amal saya tibatan amal Allah. Mun tadina jelema rampus kana maksiat, ketika Allah ngamarifatkeun kana sifat ilmuna bakal ngurangna kamaksiatan. Nu tadina kedul ibadah bakal nambahan sumber. Naon? Tina cahaya nu ku Allah dibikeun kana hatena. Tina ladang marifat karena sifat ilmu Gusti Allah. Tak ieu puasa teh bahasa lagi asom li puasa mah urusan kami. Namun sebabna sabab jelema ibadah puasa mah teu katinggal ibadah. Prakar gitu. Kan bisa wae jelema actingnya. Padahal teu puasa, api umpang hiji saat. Aduh meong saya ieu. Bisa wae. Atau karasanya itu puasa nges lapar ayo dina leungeun udud gitu. Cuma embel gitu. Ayo kabar sing sabar. Ayo manehanna terus mukul udud. Eta teu tulungan mah upami mamantahan kabur mah kita puasa bisa. Itu. Tah padahal mah justru puasa teh tah supaya nukeun boga rasa rumasa diunin aku Allah. Dalam tubuh enak hati eta rasa di kanyaho Allah. Pira kore kasut kawar tengah godi tengah poe gitu. Kare-kare aya keur tengah hati lagi. Aing tidak mau ilmu aku lagi aing mah rek ngagodi teh gitu. Karek boga kertek itu mun ayeuna Allah maparinan pitulung mah aya cahaya masuk kana hatena. Tapi itu ya Allah maafkanmu aing asup kawarteg teh nu di imah teh jangan muncul teh tah. Jadi ku ayeuna cahaya nu kamari teh di mana Allah ngasupkeun cahaya kana hati seorang hamba bakal cerah hatena. Nu tadina poe rek maksiat ku dibere cahaya eta bakal cerah, bakal sieun rek mindoy maksiat eta bakal dibalikeun ngalaksanakeun tauhid. Matak nu bahaya mah lain ku maksiat jelema. Ku teu ngarasa teu boga tekad keur maksiat di kanyaho di udina ku Allah. Jadi bahaya eta keur waktu maksiat teh teu ngaku dirina di kanyahokeun di udina ku Allah keur mindoy maksiat. Nah, contohna berarti lamun urang ngaleungkeun teu nekadkeun kana sifat ilmu di Allah berarti atuh urang teh geus kaasup jalma doraka. Pan wajib ayat takidah wajib ka jalma kalap nganekadkeun bahwa Allah teh wajib kasifatan ku sifat ilmu. Jeung deui wajib ayeuna nekadkeun teh kudu didasaran ku ilmu. Naon pangna Allah ayeuna wajib kasifatan ku sifat ilmu teh karena musahil Allah kasifatan ku sifat kudu. Sabab lamun teh ayeuna law wa dalil dalilna karena ayana sifat ilmu di Gusti Allah lamun teh dikira-kira keun Allah teh bodoh atuh tangtu Allah teh moal mampu ngayakeun sakabeh perkara anu mungkin. Sedengkeun urang kasaksi ieu perkara mungkin teh ayana makhluk teh kasaksi ayana wujudna. Berarti atuh nandakeun Allah teh kasifatan ku sifat ilmu. Nah, naon sebabna? Eta ditu ya da aya geuningan makhluk nabungkeun. Ayana makhluk teh merek petunjuk karena ayana Allah. Ayana Allah itu
ku sarwa kurang geus ngayakinkeun Allah teh aya atuh Allah teh moal teu ngabogaan sifat anu memang wajib eta sifat ti Allah. Diantara sifat qudrat iradah jeung sifat ilmu. Mata lamun ayeuna zaman dibere utuh hatena malikuat dengan sifat ilmu Allah. Insyaallah dari maksiat teh peureun deui. Mata kalapus maksiat teh pas waktu maksiat teu malikuat. Dalam malikuat mah buru-buru taubat saya situ. Nalangsa begitu keluar di warteg teh geus nggodin teh nalangsa. Gusti abdi teh padahal mah ieu Gusti teh terang. Aya ngalengis. Ngan saukuranna penyesalan eta saukuran jeung kaimanana. Aya nu waktu hari tahun mulai nangis teh euna kitu deui we. Tama nyogado gitu. Ya. Silakan. Jadi kadang jelema teh ari kan wajib ditinggalkeun aya kana perkara sunat sok di budak-budak dilakukan. Sia ayeuna hari kana salat fardu mah loba nu bolong-bolong tapi tarawih tara tinggal. Eta kan jelema katipu. Jadi hari kana nu wajib ditinggalkeun, hari nu sunat dilakukeun. Tah eta teh jelema anu kurang saos. Jadi ada ayeuna ibaratna nu wajib mah modal. Anu sunat, pasunatan ibarat mati. Jelema lamun teh teu boga modal, hayang usaha. Juk mikiran mati, modal ge can boga. Kira-kira namunan moal mati. Tah, jelema naon kan ngarep-ngarep mati usaha teu modal teu boga. Aya jelema kurang saos mah. Nah, jika ayeuna urang bebeakan nih puasa Ramadan teu salat 5 waktu tara, usum Idul Fitri panggaya. Id pang-panggeulana datang tahinas. Darek tepong make baju halus lebaran ya itu. Tah, eta teh jelema kurang saos. Ngarep-ngarep pati usaha teu modal teu mau teu jelema stres. Grogol miliaran. Aing pati teh ieu samiliar gitu. Aing mane modal sabaraha? Teu boga modal. Usaha. Amal pola sok ukureulina. Eta ngobrol miliar itu di lemur itu. Urang nih pangular, kabeh tangan teh kolot urang. Kabeh ge ngawat lah di kolot aing gitu. Mata karunya sebenarnya sedekah urang nyaha, mata antep teu digarang obat. Si ngarareuna kan dengan si bisa mawana. Tuh berarti aing mutlak kasih ka manehna berarti kabeh. Salumuri mengalot ra kabeh. Manehna hukum boga ieu. Bukan tanah. Nyaha we cenah. Supaya jadi dokter di hasil. Wah, lamun nya gitu luar biasa teh wali gitu. Pan wali begitu bae manehna sare di emper jalan asal batur ariu. Maena mah di jalan sarenya. Batur mah di imahan, di saungan, sina salere kibra. Terus kemudian teh kaujanan panasan. Dirina sorangan mah kaujanan kapanasan. Itu teh sifat sah para wali. Daunnya gitu wali berarti situ. Hayatur Allah teh nu ngagaduhan sifat hirup Allah. Anu mana hiya sifatun azaliyatun tak tadi sihatal ilmi li mausufiha. Sifat hirup teh anu bangsa azali anu nuduhkeun kana sahna ilmuna Allah kanu disifatan muridan tu anu ngeresakeun Allah. Teu aya kejadian di alam semesta ieu nu kaluar dina perbuatan Allah. Mutakaliman dan Allah teh anu madamu. Yamuru marentah Allah teh yarab teh kana perkara anu sae amar ma'ruf wayanha jeung nyegah Allah nyarang dina pagawean mungkar. Qadirun kawasa Allah ayu akiba kana yen nyiksa Allah ka kaulat bi adlihi musifat adilna Allah. In asaituhu lamun maksiat kaulah ka Allah. Jadi lain Allah terlemes di mana orang maksiat di sisa teh musifat adil Allah. Wa yusimu
jeung ayeuna ngaganjar Allah ka kaula teh bimahdifati itu lain ku peda getol ibadah lain ku peda taat tuh wa yusibu li Allah ngaganjar ka kami teh bimahdifatihi humuhum wungkul fadol Allah in atatuhu lamun taat kaula ka itu robu. Jadi kurang diganjar pol teh lain ladang taatna tapi ladang kurang menang fadol Allah. Da urang bisa taat lagi teh pamarin ti Gusti Allah. Lain bisa urang. Aliman Tuhan meninggal Allah teh bi asrori kalawan jeroan hati urang. Batinul qalbi pangjero-jerona hati. Sir. Allah meninggal. Wa ma yahtariju jeung perkara anu robah piap kali dina pirang-pirang pikiran namun dipikir ku urang kade kauningan ku Allah. Namun tia urang boga pikiran kotor tapi ulah sangkan teu naon teu diuningan ku Allah. Kirana setiap naon nu dipikirkeun dina akal urang kanyahoan ku Allah. Wa qad wa'ada jeung geus nyata ajang nikeun Allah kajal manu iman bari ngalaksanakeun amal saleh teh disawabi ku ganjaran wal jannati jeung surga wa ada jeung ajang Allah kajal manu kubur bari maksiat itu ku siksaan wa amar jeung bareng Allah teh bil izami qawani syar'i ku narima katetepan pirang-pirang batas-batas hukum syar'i payaqul mangka tuiba fi qalbi dina hatena si abdi teh anu sanyana ditutur teh eta mungkinun anu mungkin illa istihalata karena itu mustahil lidalika karena itu tumiba nak perkara mungkin teh bil akli nakal bi awalil badihati kalawan kawitan ayeuna kaget payahu makasih dari si abdi teh ala nafsi kana dirina eta si abdi ing dalika dina nalika itu tumibana perkara mungkin dina hatena wayab jauh jeung sieun eta si abdi teh wahada maka itu dah khawatirul fajai itu kereten ngeretegeun kana si ala diunabihu anu ngelingan ieu si khawatirul fajai teh al abda ka hiji hamba tina naon ngahudangkeun tina pokok anu saperti sare waya jamu jeung ngamistikeun eta lagi kasih abdi teh alujata kana dalil kana petunjuk wayak tahu jeung menggatkeun mutuskeun eta si lagi teh anu ti si jalma ti si abdi teh almadirota kana panghamenta hampura wayu ieu jeung ngarobahkeun ka si abdi teh nadori kana mikir bi aklihi kalawan akalna fi dalail dina pirang-pirang dalil wal istidlal jeung ngalap dalil wal fa'il subhanahu wa ta'ala ya, jadi ke akalna teh dipake mikir payah tadi maka berubah eta si abdi teh dari kana naik aya khotar dina hatena teh wayukliku jeung puyang payih wayan dulu jeung mikir-mikir si abdi teh pitorkil khalas dina jalan salamat wa aman jeung hasilna kasalamatan ka si abdi bimawaqu biqalbihi dina perkara dina hatena aw atawa samiha atawa ngane biuduhiku ceulihna palam jid bisabilan siwa nador biakli pidalai salian dimikir ku akalna dina pirang-pirang ayeuna dalil atau menuduh wal istidlal bil sun'ah kalasani gitu. Naon ari maksud ayeuna neangan dalil teh naon? Ari dalil teh bahwa dalil teh bisa dalil akli, bisa dalil nakli. Ari dalil nakli alkitab wa sunnah wal ijma' wal qiyas. Dalil nakli mah Al-Qur'an, hadis, ijma' ulama, qiyas. Atau dalil itu dalil akli wa al-burhanul islahi dalil-dalil anu bangsa istilah wa mata rokaba min qadiyataini mata salimatan lazimu qaula salis hatina kieu ngumpulkeun mukadimah sughra jeung kubra supaya ngahasilkeun suatu natijah atau kesimpulan sia urang rek ngauman bahwa alam teh anyar tingali kurang teh ditapakur ditasawur alam teh berarti hari alam teh naon masih perkara salian Allah di Bandungan salian Allah contoh ya awak urang nih manusia tingali begitu bro kan dunia teh huntuan teu bisa ngomong teu musila jarak sabarang bulan ya mulai budak teh
bisa tadi dengan ukur nangkara mulai bisa nangkuba yang gigi jarak 1 tahun mulai buntu bisa ngomong roba terus begini tadi nang ukur bisa ngular boleh teh mimiti bisa nangkarat nangkuban terus ngoronan kenang bisa nang apa ya kalau lupa kali itu nak lupa kan nggak bisa lupa itu begini gede murah nanti itu tadi nabi bisa lupa muntah uringan Tegalaga teh sanggup pun dikurili coba nah iya urang tong kilukuri sakurili ngomongin Tegalaga oke jadi terus jadi di Bandungan deh geningan alam teh sok robah teu anggar dina hiji kayaan terus di Bandungan anu sok robah teh di Bandungan teh nu anu sok robah mah perkaraannya teh nu aya mimitina jeung aya Tuhan. Jadi langsung yang kesimpulan al-alam mutagoir hari alam teh eta sok robah. Pasti setiap anu kaarangan ku alam pasti roh. Hari alam teh salian ya Allah sok urang saalam semasa ieu kira-kira aya teu robah. Eueuh kabeh roh. Nah, di mana orang rek nyieun suatu kesimpulan kudu bisa nyieun heula naon salah satu mun teh mah kudu nasaur heula setiap perkara. Saacan ke urang menjustifikasi atau ngayekeun tasik atau ngahukuman. Jadi saacan ngahukuman teh kudu ditabayun heula, diklarifikasi heula. Lamun teh ngahukuman alam teh anyar teh naon tarikh alam terus tingali sifat alam teh kumaha kosok robah sedangkan anu robah mah pasti hanya jadi kesimpulan di mana geus aya mukadimah sugro muncul bahasa budak sabalam premis minorna premis mayorna engke bakal bisa nangtukeun hiji konklusi atau natijah alam mutagoir wa kullu mutagoir hadis yuju alam hadis alam teh hanya setiap hanya pasti setiap perubahan berarti kesimpulan alam teh sebab orang-orang filsafat mah orang-orang filsuf Yunani ngahukuman alam semesta teh kodi. Lalu kodi mah berarti eueuh mimitina eueuh tungna. Aya saeukeun kanyataanna tinggal di alam semesta di Yunani zaman bareto jeung ayeuna robah teu tiba heula nepi ka dieu. Pasir Koja we tahun 80 kan tukang kieu teh. Masjid nu can aya. Ayeuna masjid tahun 84 berarti 80. Tahun 80 mah can aya. Eta daun apa aya masjid pan robah. Baheula membelah kulit sawah haplak ayeuna aya sawah. Tinggal sakuran perumahan. Tuh robah. Setiap ayeuna alam mah kabehanna keuna robah. Nah, sakur robah pasti teu mungkin kodim. Dan kodim mah moal robah pasti angger sabab teu aya kawitan teh tungtungna. Nu awal akhir mah pasti angger moal aya karobahan. Jadi ayeuna kurang itulah bening alam mah sok robah-robahan. Sedeukeun sok robah mah pasti anyar berarti alam teh anyar. Ya anak kullu insan hayawan mun setiap manusia teh hayawan. Wa kullu hayawanin jismun setiap hayawan eta jisim berarti kesimpulanna al-insan kullu insan jism. Ngaran-ngaran manusia mah pasti berjisim. Anu mana jisim mah pasti butuh kana tempat. Keur manehna cicing di eta tempat. Mantak lamun ayeuna Allah cicing di aras berarti Allah teh butuh kana tempat. Sedangkan eksistensinya hidat butuh kana tempat teu bisa sakapeung butuh sakapeung teu timit butuh nepi ka irawe butuh kana tempat. Ayeuna lamun Allah Ar-Rahmanu 'alas istawa Allah teh bersemayam di aras. Anu mana Allah nyiptakeun aras teh sabada Allah ngadamel nurul Kangjeng Nabi Muhammad. Berarti saat Allah nyiptakeun aras Allah teh berarti can boga tempat keur bersemayam. Berarti can sacan nyieun aras Allah itu butuh kana tempat. Begitu nyieun aras rambut jadi butuh. Tah cek ahli matik mah teu kaharti hidat butuh kana tempat sakapeung teu. Naon sababna? Di mana butuh pasti butuh salilana. Abadi lapan mata wujida ieu tadat pasti butuh kana eta tempat. Sehingga urang ieu, urang mah manusia, anu manusia mah cek tadi teh sakur-sakur manusia mah jisim, ari jisim mah sifat teh butuh kana tempat. Rek di mana wae, rek ira wae, pasti urang butuh kana tempat.
aya lolongkrak tempat keur cicingna urang. Teu bisa, teu ditarima ku akal lamun teh teu urang mah teu butuh kana tempat cadu. Sok tempat ka mana lamun teh bisa mah cicing lain di tempat. Moal. Teu abi mah di moal cicing di madrasah di mana di teras masjid. Teras masjid tempat. Teu urang mah teu butuh kana tempat. Buktina aya teh cicing teu di madrasah di mana? Di luhur aya luhur aya tempat. Nah, mata bisa dibatalkan pemahaman orang-orang mujassimah anu boga tekad Allah teh calik di aras. Namun sababna da aras teh jeung Allah sifatna beda. Allah qadim ari aras ha. Teu mungkin nu qadim jeung nu hadis hiji. Dina hiji dan Allah qadim ari aras tempat keur cicingna dat nu qadim ha tekahan. Mungkin ngumpul nu hadis jeung nu qadim dina hiji tempat. Nah, Allah teh sifatna qadim, ari ayeuna aras mah hadis. Da memehna ge aras teh aya kusabab diayakeun ku Allah. Berarti meureun memehna mah eueuh. Terus we diayakeun ke di mana kiamat aras aya. Lamun ayeuna Allah di aras ya, di luhureun aras ketika engke aras dihancurkeun dulu lantah ketika kiamat ketemu Allah cicingna geus hancur ya. Urang cicing di madrasah dibom kira-kira ngancing mau hancur mah urang madrasah wa hancurna sedengkeun ke bertolak belakang jeung aya kullu man 'alaiha fan kullu syai'in halikun illa wajh sakabeh perkara rusak kecuali Allah. Lalu kenapa Allah butuhkan tempat cicing di aras terrusak berarti aras semua rusak. Tuh pirang itu ke hati wakau. Tuh berarti itu pangeran kan nih. Aing ngaran-ngaran jadi ilah pasti kekuasaan absolut. Itu bisa robah. Itu bisa dibatas waktu. Tak kurang masalah ku makhluk, ngada urang mah jisim manusia mah ngaran jisim mah butuh karena dimensi bakal kaliputan ku dimensi waktu di tempat di mana wae iraha wae urang mah butuh karena tempat di waktu cicing di tempat pasti aya waktuna iraha mana eta cicing di aya jam itu mana minta uang di mana oh urang teu di imah di mana tuh urang pokona keur teu di tempat Aisyah tuh aya di mana eta urang keur di kolong jembatan itu bisa ngaran-ngaran makhluk, ngaran-ngaran ayeuna nu berjisim bisa terlepas tina butuhna kana tempat. Mata sifat Allah wajib. Allah teh qiyamu binafsi hartos Allah teh teu butuh kanu ngayakeun, keur ngayakeun Allah jeung teu butuh kana tempat supaya keur cicingna Allah di eta tempat. Budak orang-orang Wahabi apa? Aya Allah, di mana Allah? Bisa mah bari tunjuk ka luhur. Pasti teh arah jihad. Sedengkeun Allah mah teu kakeunaan ku jihad teu. Luhureun handapkeun, kenceun katuheun, nya kulon, wetan, kaler kidul teu keunaan. Balik teh eta jihad arah kaliputan ku Allah. Di orang kana cicing di madrasah. Ari maneh cicing di mana? Diuk teh di madrasah. Di mana di madrasah? Di dieu. Muntian analogi sih. Misalkan lamun urang teh ek nunjukkeun imah urang cicing di jero imah. Ari imah mana teh mana? Nunjukkeun ka kamar, eta mah kamar. Nunjukkeun ka cai, eta mah cai. Jadi kusabab urang kaliputan ku hiji imah, urang teh nunjukkeunana. Imah urang teh nu mana teh ya? Itu mah parah. Mulu kana di mentehol. Ndu kali itu pantau itu lawan pantau. Hese tah ibaratna ayeuna alam semesta teh kaliputan ku Allah. Sehingga dimanapun kapanpun di mana aya makhluk dirinya pasti Allah aya. Namun sebenarnya da kabeh makhluk kaliput ku Allah. Di ibarat global bulan dunia aya dina qabdu Allah, dina nama Allah. Kumaha Allah we gitu. Mata mengisuk pakai itu dipoyak-payakeun teh meunjeunna gitu. Terjadi gempa. Kalau tinggal toel sentif buru ratusan modalna oke. Karek dipoyakeun sentif oke.
matan ke lamun tiap kiamat terjadi bakal aya anu salamet moal matan ulah sok menang dibobodo orang Amerika kiamat 2012 anu salamet viral anas di lalajoanan heula cadot aya nu salamet boga lakona teu aya kullu man 'alaiha fa'an ke kabeh musnah wa yabqa wajhu rabbik nu bakal kekal abadi mah mung Gusti Allah dul jalali wal ikram nu ngagaduhan sifat keagungan jeung kamuliaan. Jadi ibaratnya gitu sapur konte saal ali alam eta teh sok loba sapur nu loba eta teh anyar. Jadi kesimpulanna alam teh anyar. Jadi oleh hukuman alam anyar teh butuh proses pengen nganyusun dalil. Siga ayeuna jalma maca hadis kudu binatin dolalah wa kudu dolalah finnar. Berarti natijana kudu bina sakur-sakur perkara nu anyar eta sesat, sakur-sakur nu sesat pasti neraka. Berarti sakur-sakur nu anyar neraka. Itu teh pegawai tukang kalam, ahli kalam, ahli akoid gitu kan. Liyakuna supaya naon cenah sehingga ayeuna jalma rek ngayakinkeun bahwa alam semesta teh aya nu nyieun. Al-alam hadisun, hari alam eta teh anyar. Wa kullu hadis setiap nu anyar teh lahu samiun seunang teu kudu aya nu nyiptakeun. Atuh kesimpulanna alam teh aya nu nyiptakeun. Tah di zaman baheula ke orang-orang jahiliyah teh geus bisa tah boga kayakinan bahwa alam semesta teh butuh kanu nyiptakeun. Jadi alam semesta teh ieu aya nyiptakeun. Kan kusabab candatan dakwah seorang rasul, maka manehna teh rarabaan jika deui pangeran di panon poe. Da sabecan dakwah datang. Tah. Terus aya deui anu boga anggapan pangeran teh tatangkalan bude. Seuneu termasuk akhirna mah orang-orang jahiliyah mah nyarieun patung. Dianggap eta teh sesembahan nyiptakeun alam dan padahal akal mah nepi tadi teh mainna teh menelaah ningali alam semesta ieu teh dengan tadina teh eueuh aya. Nah berarti ngaran-ngaran nu tadina eueuh tuluy aya pasti aya nu ngayakeunna. Nah berdasarna tina naon sabab di alam semesta ieu sok robah-robahan. Setiap lobang pasti anyarna, anu anyar pasti aya nyiptakeunna. Oh berarti alam semesta aya nyiptakeun ngan aya bingung ieu nyiptakeunna saha. Tah kusabab geus manehanana hatena dipinuhan kunaon ku kamang-mangan akhirna kumaha we carana geus ilah di pangeran. Kusabab geus beuki semakin hari semakin kadieu masana semakin lama masa keyakinan eta ayeuna jadi suatu keyakinan bahwa eta patekong teh adalah nu nyiptakeun alam semesta. Matak datang we junjunan diutus. Qul ma rabbus samawati wal ardh qulillah teu narima. Tahu. Da sabab maneh aya nyaho yang mate anu nyieun ngan ceuk karung aing baheula nu nyieun teh talata jeung hujan. Tong sok ngaroba. Namusna aya kepentingan. Sabab lamun teh eta kayakinan dirobah, ke proyek nyeunan lata hujan. Pak aya pengrajina, eta pengrajina teh kegedean kure sumur. Bahaya Muhammad menyebar ajaran ke aya di proyek ieu mah jahat. So, lamun atuh ayeuna ke geus teu nganyimankeun kana patekong, otomatis atuh meureun pengrajin-pengrajin patekong teh pensiun kabeh. Balangkul kabeh. Wah, ini bahaya, ini orderan tiap bulan gitu. Sedangkan
kota Mekah KB meureun lamun teh ukuranna di imah-imah nanti baru nggak katanya bisa pakai kong di sana Mekah itu mata anggalah di rumah di mana dari makanan kebenaran aya kepentingan nafsu ya balik lagi kejadian dah karena sosok nabi nama narima junjungan teh moal aya pikara sebenarnya akhlakna tutur katana dina sisi dedel pangareupna geus lah pikara sepeun moal aya jelema nu nyacan gitu karena kejadian akhlakna sifatna jeung kejadianna junjungan urang kunaon tampangna jadi ngewat teh eta ngarobah kabiasaan nu geus sok dibenerkeun jadi kusam orang kafir jahiliyah teh geus ngabenerkeun kabiasaanna datang ke junjunan diutus rek ngabenerkeun rek ngabiasakeun nu bener tah eta Muhammad dikacauin ngarobah keyakinan haluhur urang nah atuh sia teh proyek teh moal jalan gitu bener aya kepentingan mantap lamun jalma berorganisasi ragot gitu karena organisasi kan PBA kan tadi ada apa pasti ada apa-apanya mantep namun bikin wah bikin ka bela bikin ka rela berkorban juga tong berlebihan dan ukuranana urang mah teu hirup di zaman para sahabat zaman Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana dipertih kudu ngorbankeun harta tenaga jeung jiwa raga. Ayeuna mah teu kitu. Bebeakan. Biasana bebeakan kitu teh aya kepentingan apa? Pokona mah abdi menteri lo dunia akhirat lamun nepikeun ka anu mahina organisasi abdi. Namun sababna panamun dibubarkeun organisasi urang mah kerieu atuh moal bisa nyeun atribut, moal bisa nyeun jaket gitu cuan. Mau bisa jadi kepentingan pribadi nah zaman hari ini gitu intinya malah kepentingan orang kafir Quraisy terganggu kusebab Kanjeng Rasul ngajarkeun ajaran anu anyar cek manehanana ngajarkeun kana ilmu ajaran ka tauhid moal akhirna ketika junjunan diparentah Allah bejakeun ku anjeun ya Rasulullah mun ayeuna nya san nyiptakeun di bumi Allah mulai wah ieu kacau ya Muhammad nyin ulah ya baru ayeuna resep ya bahaya ieu sedeukeun ayeuna proyek teh setahun teh mun omset teh sekian nyin patekong teh itu lamun ayeuna kabeh penduduk Mekah hariman ka Muhammad aing bangkal usaha eta intina jadi marane geus yakin tadi nama bahwa alam semesta teh aya nu nyieun kusabab can datang wahyu can datang dakwah Rasul maka manehna teh ngada-ngada we ya mesti jadi pangeran ieu di aku itu awal mulana jadi cara nak teh nyieun dalilna supaya ngayakinkeun kana kayakinan urang nya nyieun dalil kitu teh ngalam dalil kitu teh kumaha siga cek bieu teh naon palam jadi bisa bilang siwana berbeda jelema moal bisa manggih jalan kamahrifatan jalan ayeuna katauhidan lamun teu ngalakuan mikir make akal na pidalai dina pirang-pirang dalil wal istidlal jeung ngalap dalil ku bison ati kalawan hiji barang nu didamel ala sonihi kana ayeuna nu boga damel dia sura hikitoan teh nartibkeun dalil teh supaya hasil ilmu yakin iman urang teh supaya jadi iman na iman ulah iman taklid mana iman deh Allah mana percaya Allah teh wujud percaya naon bukti Allah wujud teh aya nama makhluk kumaha cenah makhlukna eueuh ari Allah wujud teh buka teuing atuh aya ieu kitu pan teu bisa ngayakin naon karena teu boga dalil teu bisa ngayakinkeun kana
pendirian manehna mata jelema anu iman taklid mah diremi karempang usum maot teu mau iman naon sebabna da teu aya keyakinan di hati sebab teu aya cahaya pan cahaya nu awal mula datang ka seorang mukmin teh naon nyata nurul ilmi cahaya di mana hati jalma diberi cahaya ilmu maka bakal tumbuh keyakinan di hati atau minimal ngaji tijan wae mah tuh beda itu ngaji kitab Umul Barohin itu dan wayana ngaji ilmu kalam kudu siap ngaji mantek mah maka hari dia biar masangkeun kias jeung dalilna duga teuing meureun nyin ayeuna alam mutagoyir wa kullu mutagoyir hadis yuntiju alam hadis pan eta pagawean tukang mantek gituan teh atuh kudu ngaji di urang mantek mah umur geus kolot ngaji hararese tibatan kahari tak kabutek sih bingung dah ayeuna nerangkeun bab ilmu kalamna atau diperas otak teh teu bisa ujug-ujug begitu saja mengerti gitu. Matak untung ngaji ilmu mantek teh hukumna teh fardu kifayah mun fardu ain dora kabeh jeung kana udah santri saha yang bakal nepi tepikan ke hati mantek balago namun teh saurang teh ora kabeh di ilmu ieu anu sih ulah ka dimautan we salagi can aya kaganti begitu nah tapi si ora kabeh cenah jadi lamun ayeuna lamun di hiji lemur teh saorang-urang acan anu mempelajari ilmu nu fardu kifayah sing ngaji ilmu mantek maka eta teh supaya nolak karaguan-raguan beke bisa aya datang ajaran nu anyar tak urang teu bisa ngahujah da bingung ngahujah ya tadi we mane percaya Allah teh wujud percaya naon dasarna dalilna pang wujud teh aya na makhluk pan ieu makhluk aya kayak itu bisa mudah kumaha makhluk na eueuh Allah teh aya moal pan bingung nyebutkeun aya sih udah deui kayak mun teh mah urang jawaban misalkan urang ngajak kieu ya Allah mah tetep aya meskipun makhluk eueuh kela teh ka hati oh tadi ayana Allah teh usah ayana makhluk dan ayana makhluk eueuh Allah tetep aya teh ka hati nyata aya sarua pada teu ngarti kan kitu akhir jadi ayeuna mah nu dugul jeung nu botak panjang teh siga ayeuna jeung mah dan orang-orang filsafat ya filsafat barat itu eta senantiasa mengarah teh supaya teu ngayakinkeun ayana pangeran ujung-ujungna tak ulama-ulama anu sanes mah ngaharamkeun siga Imam Nawawi Imam Subki ngaharamkeun ngaji ilmu mantek nu geus kacampuran udolalah filsafat pemahaman sesatna ilmu filsafat tapi cik Imam Ghazali mah sunat Imam Ghazali membantu ngaharamkeun cik aing mah sunat nah da moal bisa nganyaukeun nu sesat lamun urang teu diajar ilmuna nya keur kelas Imam Ghazali kelas urang ngaji mantek henteu jeung ngaji we filsafat di kuliahan akhirna mah jadi hatena teh malah meuleumeung akhirna mah teu percaya pangeran aya itu mata kalau mulai ngaji filsafat minimal perkuat heula akok ngaji ilmu mantek heula supaya teu kapangaruhan teh itu masalahna sebab ilmu filsafat mah kebanyakan nanti inti-intina mah supaya leungit keyakinan bahwa orang teh ngabogaan pangeran nu ngurus di alam semesta. So, mane percaya Allah teh aya, percaya Allah teh kawasa. Berarti kawasa Allah teh mere kana naon nu dipenta ku urang nya. Sok ayeuna mah peureumkeun panon, sok kertegeunah teh menta maneh. Geus 2 menit sok kali panon maneh deureukkeun dina meja aya eueuh naon penta teh eueuh itu berarti bohong kalau aya teh buktina geuningan eta sia menta teh dibere coba lamun jelema nu iman heuh ieu kan kitu men nya mah kalau aya aing menta bikin urang bere gitu da Allah mah kawasa Allah teh ngayakeun sakabeh perkara padahal lamun ayeuna ngaji mah Allah teh boga sifat kudu irodah fungsi kudu irodah teh keur ngayakeun jeung sareng perkara anu mungkin ayana
teu aya hubunganna ku doa Allah jeung nu mustahil jeung anu mustahil ayana. Sehingga lamun teh ayeuna tadi mun urang ngaji mah ilmu aqaid. Jadi eta Allah geuning teu mere kana mun pamenta. Allah bakal mere kana permohonan urang ngayakeun kana permohonan urang lain sakahayang urang tapi sakarsa Allah. Nah begitu sabab lamun sakahayang urang berarti urang maksa ka Allah. Anu maksa jeung dipaksa gagah mana? Nu maksa berarti atuh gagah keneh urang tibatan Allah. Angko Allah boga sifat kudu irodana tapi bisa dipaksa urang berarti atuh nu layak jadi pangeran teh Allah maneh. Da sok maneh leuwih gagah buktina bisa maksa ka Allah. Pan maksa jeung dipaksa meureun leuwih gagah keneh kuat anu maksa nu dipaksa lemah. Ayeuna Allah bisa dipaksa ku doa urang berarti Allah teh lemah. Atuh beda aku jadi pangeran lemah. Teu kahar di manya aya pangeran lemah. Itu. Berarti atuh kenaon atuh ayeuna urang butuh ka pangeran deui sia leuwih gagah mah geus kumasia hirup teh itu. Namun dipikaya kumasia gitu. Jadi Allah bakal maparinan kana naon nu dimohon urang, nu dipenta urang dina tempat jeung waktu nu geus dipilih jeung ditangtukeun ku Allah lain dina tempat jeung waktu nu dipikahayang ku urang. Atak kuduni astajib kare ulah salah mana. Doa marane bisa kami bakal ijabah kana doa. Seolah-olah lamun urang doa pasti diijabah nanti sama urang gitu. Itu bahasana astajib lakum teh fi waqtin wa makanin yaftaruhuma Allah azza wa jalla. Dina tempat jeung waktu nu dipilih jeung nu dikeresakeun ku Allah lain dina tempat jeung waktu nu dipikahayang ku makhlukna. Mungkin itu beres ya. Jadi kumaha Allah pasti ijabah dan ijabah Allah karena doa orang teh sakarsa Allah. Teu bisa dipaksa. Dalam bisa dipaksa mah Allah teh lemah. Manya ongko kawasa Allah teh ongko lemah teu kahati. Sabab antara kudrat jeung ajzu teh dua perkara berlawan. Sedangkan cek kaidah abidani laidamnya perkara nu berseberangan mah moal mungkin ngahiji ongko Allah teh kudrat kawasa ongko Allah teh lemah mustahil. Di hijidan mumpul dua sifat anu berlawanan. Gitu. Nah, namun ayeuna ukuranana itu. Nah, jadi supaya ngayeuna urang nganggunakeun akal supaya ayeuna nyaho kana ilmu aqaid teh supaya tumbuh keyakinan dina hate tentang masalah keimanan. Ya sulalau ilmu yakin bima huwa manghibun anu mana eta ilmu yakin teh perkara samar dasarna asalna mah kusabab Allah mere nur kana hati urang nur ilmu teh jadi we yakin ka Allah teh wa ya'lam anna lahu robban jeung kudu ngayakinkeun eta si abdi teh sanyana si abdi teh boga pangeran nu mere nikmat kalaqou jeung nakri meredih eta rob kasih abdi supaya syukur wa amaru jeung marentah Allah kasih abdi teh eta rob teh bil khidmah ngahidmah ngalayanan melayani Allah wa taati jeung taat ka Allah wa nahu jeung jaga Allah kasih abdi teh minal kufri tina kufur wa rudul bil ma'asi jeung pirang-pirang warna maksiat wa alam annal yakin inda jama' wa tawali ilmi bil ma'lum hatta la kadu yaqulu anhu wa aqasu minal dunya. Jadi ngaran yakin teh golongan ulama ahli marifat mah tawali ilmi nah tuluy-tuluyna kanyaho bil ma'lum kan perkara maklum. Matak di mana ayeuna jalma ibadah tapi ibadah teu make ilmu salilalila ibadah moal jadi sabab tambah keyakinan ka Allah. Padahal parenghana wa'bud rabbaka hatta yakan yakin maneh kudu nyembah ka pangeran maneh teh supaya datang kana hate anjeun teh kayakin. Kumaha yakinan dina ibadah lamun teu make dan pegawai ente ilmu ulama yang mau bisa ngaji sebulan 2 bulan nah ya malaya pahani mangken ditutur teh tuh tina mikir jeung ngarap galeh teh eta awal maqabatin permulaan tanyakan
kareng ngaji kitu ge aing ieu aing al-alam hadis al-alam mutagawir teu ngarti dieu aing awal akobatin tuh awalnya tanjakan di mana orang hayang nepi kana puncak gitu aja tuh nyata kumaha tetap minimal jadi Imam Sanusi orang hafal karena dalil ijmal ma'rifat ka Allah orang yakin Allah teh wujud naon dalilna aya nama jadi aya nama teh merek petunjuk supaya orang yakin karena wujudna Allah tah sakitu nu wajib aya lamun teu kitu-kitu acan rek nanaonan coba jadi seorang mukmin mungkin sudah acan Istakbalatu anu madeg Aqabah kasih abdi fi thoriqil ibadah dina perjalanan ibadah. Wa ya thoriqul ibadah teh aqabatul ilmi wal ma'rifat. Nyaeta ilmu jeung kamarifatan anu saperti tanyakan. Ai bahasa ilmu teh naon wa al-iqtiqadul jazim al-mutabiqul lil wahi an-nasyan dari disebut ilmu teh di mana ayeuna urang boga patekan dan anu kuat nya anu akur jeung buktina anu didasaran tina dalil anu pasti eta disebut nah karena lamun jalma tina iman taklid tah pindah kana iman ilmu maka eta aya naon geus mulai aya dina titik aman jelema gitu kadar ilmu taklid mah Imam Sanusi wal hajat cenah neraka samun di dunia mah di hukuman iman tapi di akhirat mah dianggap teu iman aya lamun jalma di akhirat teu di hukuman iman berarti abadil abad di neraka. Imam Sanusi mah hukuman gitu. Jadi jalma iman taklid teu kana derajat iman ilmu maka dipikare paham di akhirat mah teu diaku jalma iman. Karena masih aya syak dina hatina, aya keraguan-raguan. Liakuna tah pangna ayeuna kudu boga ilmu teh itu kudu ayeuna ngambah kana ilmu jeung marifat nu saperti tanyakan teh liyakuna minal amri ala basirati itu supaya da si hamba tina setiap tingkah lakuna teh ala basiratin kana waspada. Ai basiratan kuatun lil qalbi bi nuril qudsi ya rabbi haqqaiqal asya bi wa bawatinha bi musabatil basari nafsi. Ai ngaran basirah teh kakuatan ayeuna nu aya dina hate ku cahaya Allah anu asup kana hate eta jalma nu bisa ngayokeun kana pirang-pirang hakikatna perkara. Jadi ku ilmu marifat teh jalma bisa nyaho kana hakikatna perkara. Paya kudu maka tumanang atuh teh si abdi teh piqotiha dina menggatkeunana itu Aqabah min goiri budin bari henteu papisahan yuhsinu ngaluskeun bihusnin nadori kalawan alusna pamikiran pidara diri dina pirang-pirang dalil wa furi ta'amuli jeung sampurna mikir-mikir wa ta'alumi jeung ngaji wa su'ali jeung nanyakeun tuh loba nanya min ulama ila akhirat ti pirang-pirang ulama akhirat adillatil tariqi anu pirang-pirang nuduhkeun kana jalan. Yang orang tak apa nanya kan ulama. Ulah tak apa tu cici. Memang ada rumah bodoh. Sok ngaji tara belum gitu. Tilamna keur bodoh padahal ngaji ngame gede. Kesempatan menang pahamura itu sia. Allah aya jelema aku bodoh aya tara dek kaul itu mah berarti sombong. Ku teu ngaji teh. Ongkoh aku bodoh tapi teu ngaji sombong berarti. Ya, eta mah ibarat jalma lamun teh cek bahasa apa mahal jahil bila ta'alum kal baqori bila yakin. Jelma bodoh teh daeng ngaji ibarat sapi eueuh nyawaan. Boro-boro leutik gede saton sapi teh eueuh nyawaan payung moal jual. Kajeun teh petet anak sapi aya nyawaan bakal aya harga dibawa ka pasar jual. Ieu urang boga anak sapi baelah beuli 500.000 murah 200.000 tuh aya harga. Tapi orang bawa wetah sapi sagede berat teh saton tapi teu hirup pae tuh nyawaan cadul kan kudu aya deui gitu dia beli tapi saton oh emosi tuh mana goreng teu harayang jadi jelema bodoh teu daeng
ngaji ibarat sapi nya nyawaan atuh kajian teuing ayeuna sapi leutik ada nyawaan lumayan takut al jahil bita'lumin kal baqari bihayati jelema bodoh daek nyar ilmu ibarat sapi ngabogaan nyawa boro-boro gede leutik ge berharga jadi menjadi mahal aja bodoh mah di mana daek pelabul ilmu da pagawean mujahid dan pergang enteng itu ngamana hiji lapan di kulit sok mata ke harti bodoh-bodoh. Mata Imam Ghazali ketika debat jeung Imam Jamasari poe kahiji debat mimiti maka harti ku sarerea ku para ulama ka harti ku para kiai ka harti ku santri-santri ka harti ku nu awam ka harti poe kadua debat nu awam geus lalieun aing ngobrol naon kitu ka harti nu harti teh santri kiai ulama poe katilu santri geus mulai puyeng debat naon Imam Ghazali di Imam Jamasari nu ngarti kiai jeung ulama geus poe salanjutna mah kiai geus teu nyarahul nu diobrolkeun nu didebatkeun nu ngarti teh ulama naon pun babahna ulama ge paruyeng deui naon ngobrol naon Imam Ghazali berarti ukuranana naon ilmu setiap hamba teh moal sanghi atau urang lamun ngobrol kudu diakurkeun jeung kualitas nu ngadenge mulai tukang kasarawa dibere ngobrolan masalah konklusi etimologi morfologi mengartiin itu aing nyaho ge tarasi sesuai dengan itu permulaan wa qul ta'amuli jeung sampurnana mikir silakan jadi ulah nepikeun ka urang teu ngambah kana jalan tolak nyaho soal ulama akhirat tapi kade ulama akhirat ulama din nah walau alamatun ulama akhirat mah cirina tibit tinimbang ulama dunia ulama dunia mah ulama su alladziina qasadahum minal ilmi atanaw bidunya ulama su mah ulama dunia nyata maksud tujuan tina ilmu teh supaya naon ngeuneunahan ku dunya wa tawassulu supaya nepi ilal jahil kana pangkat supaya padang hormat wal manjidata boga martabat inda ahliya mu ahli dunya wa minha alayatu buat dunya bil mis masail di antarana teh teu nyubrih kana dunya ku ilmu ulama ya nama pain aqal darajat alim masanya napang leutik-leutik derajat soleh teh naon ayudika haqarata dunya nemu kana hinana dunia ngarasakeun dunia teh hina wa qudratiha kotorna dunia wan siramiha wa udmil akhirah jeung agung akhirat wa jalati mulkiha jeung agung karajaan akhirat wa saqaw namiha jeung bersih nikmat akhirat wa dami jeung akhirat jadi ulama akhirat mah teu condong kana dunia ku ilmu atau dina bidaya ade jelema nu nyar ilmu jeung ngawruh bagja eta teh ngan ulah salahnya santri daek ketol ngaji sebab naon kan diri kiai gimana gak jadi kiai panoba nu nyium tangan begitu di amplopan geus silaka can jadi kiai geus doraka gitu can jadi kiai mah doraka mah geus eta maneh ngaji maneh belajar teh lain supaya jadi kiai tapi supaya orang bisa ngerti kadat Allah Maha Suci orang ngaji ilmu itu supaya bisa usul ke Allah inti nama karena segala ngerti karena aku tapi jadi halang kenal wa qadatil aimah ulama akhirat teh anu jadi surujil ummah jadi damarna jadi lampu penerang ke ummah wa qadatil aimah jeung anu nuntun pirang-pirang imam wal istifadah jeung mere faedah ngalapaedah minum ti itu ulama wasida doa jeung ayeuna ngahadiakeun doa anu soleh minum ti itu menta doa anu aralus ti ulama akhirat ditaufiki supaya menang pitulung ti Allah wali anati jeung diberi pangawasa ku Allah ila ayat toha
nepikeun ka megatkeun Allah kana eta aqobah bi taufiqillah kalawan pitulung Allah subhanahu wa ta'ala. Aya suluh menghasil lauk eta abdi naon ilmu yakin, ilmu yakin bil ghaibi kalawan samar bahwa ari ilmu yakin teh eta anna lahu ilahan wahidah. Sanyana ka eta abdi teh hijidat pangeran anu nunggal kalawan datna la syarikalah aya nu ngarejengan lahu ka Allah bahwa ari kawal teh la syarikalah teh eta rondu nolak al mutazilah kagolongan mutazilah al qailin nu ngomong kabeh bianal abda yahluku apalu nafsu cek mutazilah mah seorang abdi teh seorang hamba teh ngadamal kana pagawean ku dirina. Jadi kan beda ahli jamaah sakabeh makhluk teu boga gawe. Nu gaduda mah mengusi al. Tapi Mu'tazilah mah mun pagawean afal mukhtar, cek Mu'tazilah mah eta mah aya ikhtiar urang gawe. Mun afal mukhtar mah cek Mu'tazilah eta mah muhung eta pada meunang al. Tapi lamun afal mukhtar mah jiga urang leumpang, cek Mu'tazilah mah karep urang. Tuh. Allah mah teu pipilu ya. Mata kali bisi asup kana Mu'tazilah urang. Giliran musibah mah Gusti nampi itu musibah ti Gusti. Giliran mere nikmat masa menang urang tuh kade eta Mu'tazilah lokal. Itu sakabehna mah sawarehna jadi Mu'tazilah. Wa ari Allah teh eta alladzi anu ngadamel eta zat khalaqu anu ngayakeun Allah kana itu kana itu alam, kana itu makhluk. Wa nama jeung mere nikmat Allah alika makhluk bi kulli hadhihi ni'am kalawan saban-saban ieu nikmat. Wa nahu jeung sanyana Gusti Allah eta kalabahu nyupri meredi Allah kai jamba syukrahu kana syukur ka Allah. Wa amaru marenda Allah kasih abdi bi khidmati kalawan ngahidmah ngaulaan ka Allah. Wa taati tegas taat ka Allah. Bi dhahiri kalawan dohirna isi abdi seperti salat, zakat, puasa. Allah teh marentah urang taat ku dohirna. Berarti secara salat zakat sesuai dengan aturan Allah. Wa batinihi jeung batina jerokna batina eta si abdi teh kal ilmi billah seperti nyawa ka Allah wal hubbi lahu cinta ka Allah wa tawakkul tawakal ka Allah khauf sirku Allah eta mah urusan batin. Wa hadrihi jeung wa hadarahu jeung ngingsieunan Allah ka eta abdi al kufru kana kufur wa durubal ma'asi jeung pirang-pirang warna maksiat. Wa hakama jeung hukuman Allah kasih abdi teh bisa bi kana ganjaran al khuldi anu lawas anu abadi nu langgeng in atau lamun taat si abdi ka Gusti Allah. Wa bi iqabi jeung ngancam Allah ku siksaan al khuldi anu langgeng in asahu lamun maksiat eta si abdi ka Gusti Allah wa tawala jeung ayeuna ngabalias eta si abdi anhu ti Gusti Allah. Fa inda dalika tab aswadin marifat wal bil ghaib ala tasmid khidmah iqbal wallahu a'lam bissawab. Salam
Meninggalkan dosa mendekati makhlukmu dekat umat pusaka mengabdi ternyuhunkan mugi Gusti pamuntun abdikan siksaan duwe ieu kajanten di kanjeng Rasulullah sanyembat abdi sadaya di payungan Gusti Allah sing janten usul sadaya di kanjeng Rasulullah sanyembat abdi sadaya di payungan Gusti Allah sing janten usul sadaya satun bibiha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.